atas nak kerasayang agung rahmatullah alaih anjena upami sadidin dan pansau sadidin dan panurang mah bulan Ramadan ge mun bisa nawar hayang 3 poe leuwih 10 poe tong nyerieskeun hayang agung bae dieu mamah bojong 354 dinten teh kacanakku Ramadan saumna ari teu teh lain kitu anjeunna mah kacanakku 5 dinten Idul Fitri Idul Adha jeung tasrek 3 Ya la kalbin, ya la kalbin, sururuhu ikan tawana. Alhamdulillah, ulang sekedap di penten, nyata majeng kana sasi Ramadan. Penten iya teh, dina sasi herwahma, duka final, duka semifinalnya ya. Ayah keneh malam rebongke, masih keneh dina sasi herwah keping 28 ma penten. Saum kaping hiji teh Jumaah macamnya. Jumaah kaping hiji Ramadan. Anu sakumaha didawukeun ku junjunan alam Kangjung Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Pamisik ayeuna ngupingkeun para ajengan, ngupingkeun para ulama, ngupingkeun para kiai. Sok sanaos diuningakeun dina Al-Qur'an bahasana teh minha arba'atun hurum. Di antawisna tina 12 sasih teh aya 4 sasih nu diagungkeun ku Allah Ta'ala. Panginten sasih ruah jeung sasih Ramadan jeung sasih Maulid eta napi sasih Rabiul Awal eta teu sabaraha kasebat dina eta bahasan. Tapi eusina mah ieu bulan bahasana teh Syahrul Sya'ban cabang bulan anu cabang-cabang. Bulan anu cabang-cabang. Dari dina bahasa Arab mah aya istilah ceuk dina bahasa urang Sunda apalah artinya sebuah nama. Justru urang Arab mah tidak sembarangan ngangaranan, tidak sembarangan dijadikan nama kalau tiada arti. Lamun urang ayeuna nu ngariung hiji-hiji di dieu, naon yeuh ngaran? Punten-punten mengce kira-kira naon hartina ngaranna teh ai kitu mah Mang Asep jigana tina kasep jigana teh nyata aya Mang Aden tina Raden jigana teh aya yang geus sang ngaran hari ngaran yating naon maksudna ari dina bahasa Arab mah sadayana ngandung hartos contoh sapertos mana Muharram bahasana teh Muharram ceuk urang. Naon pangna dihartian Muharram sadayana ge pangna dingaranan Muharram sadayana ge apal hartina teh dicanak tina kata haram. Jaweh diasupkeun kana sulasi majid wajan fa'ala harrama yuharrimu tahriman fahuwa muharrimun wadaka muharramun nu diharamkeun. Diharamkeun naon? Keun dari hukum panginten beh dieu ti jaman jungjunan sateuacan jaman jungjunan keur jaman kafir jahiliyah ge eta teh namina teh muharam diagungkeun diharamkeun naon di dinya alqital peperangan total teu meunang dina bulan Muharram pan didawukeun ku Allah Ta'ala engke bakal nanyakeun ka anjeun Jenderal Muhammad tah tentang bulan-bulan dimulyakeun opat bejakeun ku anjeun peperangan dirinya teu meunang termasuk Muharram. Tuluy sopar naon? Sopar teh ialah hartin teh persiapan berangkat perang dah Muharram teu dikengengkeun. Tuluy aya bahasa Muharram sopar mulud tong hartian mulud da asina ge pan. Rabiul Usani cenah eta musim semi musim anu sae. Rabiul Awal tak lamun teh mah ayeuna pangna sebutkeun musim semi musim sae pantes begitu kelahiran junjunan disebatkeun wa kusiyatil ardu ba'da tuli jadbiha minan nabati hulalan sundusiah keur maeukeur atuh junjunan teh nya kitu tamah de eta teh sasihna teh sasih semi sasih subur teh breng teh pantatangkalan jujukutan ngabreng janten ku kelahiran jungjunan tugikeun ka
sangkalan ge baruhan dugikeun ka buahna teh leuweut jeung gampil keur dipetikna teh. Teta bulan Rabiani, dua Rabiul awal jeung Rabiul sani. Lajeng Jumadil awal jeung Jumadil akhir eta sasih-sasih tiis di daerah tiis mah cai ge beku. Jumad bahasa teh jamit teas membeku cai-cai teh. Aya ngaran tertentu. Di urang teh tropis di urang mah eueuh nya. Cai mah jeung beku ari leuwih bebaskeun kana kulkas mah. Eta mah teh kawengku ku bulan Jumadil awal Jumadil akhir. Ah bulan Sapar ge beku. Nah kitu mah tukang es krim kudu eta emen Jumadil awal jeung Jumadil akhir nya. Teu. Beulah mah mangih es krim bulan Jumadil awal Jumadil akhir kita. Jumadil awal Jumadil akhir. Terus Rajab sebatkeun Rajab di baheula keneh jalma-jalma murajibun ngagungkeun kana bulan eta jadi weh bulan agung. Geus Rajab rewah eta mah bahas mari teh pangna sebutkeun rewah teh eta tanggal 14 atuh da. But bretna sepuh-sepuh mah nyantawan nyeun hade ka inung ka bapa. Termasuk inung bapa nu tos ngentunkeun nini aki disebat weh ngaruahkeun. Tak tanggal 14 hajat rewah nyata. Aslina ti glosir mah Sya'ban ya tasya'abu dina bulan ieu mah cabang-cabang ganyaranna teh. Tapi kenka alhasanat bi asri amsaliah kalusan tikal jadi 10 dina bulan imah nepi kana 700 Sya'ban. Tuluy Ramadan tina romdu, romdu tengah duruk ngebakar. Dina bulan eta rata-rata panas puasa tiba heula keneh ge mancenya. Saya ingat abdi kritik bulan puasa mah tarapati usum hujan usum panas. Kan kadieunakeun aya sok pangi usum hujan mancenya. Keur meukeur di bawah anak panas atuh beuteung kosong mah nya wah. Uji nyali di nya mata. Romdu Ramadan. Nah, jalma ayeuna tah bulan Sya'ban nu 7 digayuh ku urang ieu bulan anu pinuh ku berkah. Ayeuna tikelan amal ibadah dibalos ku Allah taala kalayan babalos anu rongkah. Ya tasya'abu subhanan kasiro bercabang-cabang gede. Mudah-mudahan ieu sagarupi amal ibadah urang di samping ayeuna sing dijadenkeun catatan amal saleh teh sing ditikal-tikal. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Oke, sakedap deui majeng urang ka mudah-mudahan waballighna Ramadan dugikeun yuswa urang sadayana dugi kana sasi Ramadan. Sanajan urang pribadi urang mah asup kana bulan Ramadan teh boga. Geus asup kana bulan Ramadan hayang gerang geus. Padahal masyaallah tabarakallah. Sumuhun teh eta mah perang nafsu atuh damaya. Di urang teh dina awak urang teh loba kan. Unsurna teh aya anu disebutkeun raga ya jeung awak ieu. Lajeng disebat kalebetna teh aya anu disebutkeun roh. Aya anu disebutkeun nafsu eta. Aya anu disebutkeun akal, aya anu disebutkeun rihwan, sultaniah jeung sagarupa. Urang mah teh nyaho dinaon-naon nu penting mah awak ieu hirup sakitu we. Akal mah teu diperhitungkeun kapeung-kapeung teu dipake. Padahal geuning lamun jelema akalan nu gelo teh ngaranna bae. Padahal nu gelo ge lain akalan katutupan nya. Katutupan. Urang mah teu arti nu gelo eueuh naonna tah. Nu sare eueuh naonna. Anu sare lain nu gelo kitu nyawa aya, awak aya ngan beda jeung nu udah. Naon tah nu eueuh kitu. Tadi antaranna dina awak urang teh aya nafsu. Ari nafsu begitu didamel ku Allah taala wartosna. Eta sadayana ge pada ajrih pada ngahurmat ngagungkeun ka Allah taala nafsu mah bedegong nu kang nanggung ka Allah taala. Begitu dihukum ku Allah taala ribuan tahun diduruk dina neraka Allah taala. Wah, kekerepengan kocak teuing. Angkat ku Allah taala tina eta seuneu. Ditanya ku Allah taala taluk sia saha anjeun saha kami kumapokna salira salira abdi abdi mendak nafsi nafsi nafsu mah
Ngeus disiksa kitu, ngeus disiksa kieu. Ah anger teh bedegong nu kang nongong ka Allah Taala. Begitu ku Allah Taala dikrem eta nafsu, diparak, dibere dahar teu dibere nginum, kakarawe ngalempre, leuleus. Ah geuning urang we can mangih mah dahar jeung leuleus ya mah tadinya. Ngalempre leuleus teh tadinya beres dihukum ku Allah Taala di kosongan di laparan ditanya, saha kami sahanjeun salira pangeran abdi, abdi hamba salira. Nah, kakarang aku numawi tah dina bulan puasa teh deuk dikrem tah deuk disengker deuk ditahan eta nafsu. Matak bahasana ge imsak ngaran teh. Dikeker ai urang mah sabalikna tadinya. Sabalikna dina bulan Ramadan naon ditahan? Ukur lapar jeung dahaga. Matak kapeung-kapeung keur pangkat urang mah kelas 3. Nu penting asal sahur magrib, sahur jan hari meureun tah. Subuh eureun ke magrib buka. Diburuhan ku Allah Taala teu nu kitu. Anu ukur manggih sahur janari yang buka ke magrib, Allah Taala menyah diburuhan. Naon buruhna keur nu kitu? Lapar jeung dahaga. Tah kitu. Hayu sahur maju ujang teh mah lapar ge parang mahal teh. Sebab lamun ayeuna hayang nikmat dahar deungeun anu paling hebat lapar. Daging ga ina daging, misalkan lupa semuran nauk beteng ker muda makar kemarkaan di asong-asongnya burang kan paling dibekal kerengket. Nah, ngan hari taman gitu. Padahal tete lapar teh masya Allah dengan anu paling hebatnya ngarah rampus mau lapar. Tak gitu nyata ukur puasa gitu mah eusih nama nahan, eusih nama nahan. Ku sabab nafsu urang engke mung ditahan ogah nya ngaripan bulan puasa teh. Sup teh kana bulan puasa teu bisa nolak kumaha hayang geura lebaran Ramadan mah ya teh. Hayang geura bobor deui urang mah. Kana puasa mah ke tengah hiji Ramadan ngarumas teu ngarokok teh. Aya kitu mah engke lamun teh mah tengah hiji Sawal dawe ngarumas ngarokok deui teh. Ah sigi sup. Masyaallah. Nah gitunya padahal keterangan demi keterangan ngadawukeun tong waka nyaritakeun puasa. Man fariha biduhuli Ramadan haramallahu jasadahu ala niron. Urang sakedap deui kirang langkung ayeuna rebo engke dugikeun ka Kamis pinten Saban teh Jumat kaping hiji sabar dina teh mun 8 dinten deui rebo Kamis salapan dinten deui urang lebet kana sasih Ramadan. Mun bungah weh dawuh Allah Taala didawuhkeun ku lisan junjunan Allah Taala ngaharamkeun asupna eta jalma kana neraka. Ukur bungah can nyeritakeun naon-naon. Naon sababna? Ah tos kitu we katangtosan Allah Taala. Di antawisna hikmah naon? Justru dirinya Allah Taala ngawurkeun berbagai macam kautamian nu aya dina bulan Ramadan. Berbagai macam. Wah, pan atuh denya tarawih ka hiji, tarawih ka dua, sapeuting we tarawih berjamaah di masjid. Aya antukan ceuk ulama nyebatkeun peutingan ka hiji atau peutingan ka dua atau peutingan ka sapeuting we. Kapeung-kapeung ganyaran teh ngabanding kana ibadah haji kapeung-kapeung sekian puluh kali dipimpin ku Nabi anu tarawih eta. Mata rata-rata di pojok mah mayat. Lamun geus dur teh magrib, tiba baranting timah teh init ke masjid. Ngandaguan Isa rata-rata da biasa-biasa mah tara. Ting kumaha eta lain sakadar buka naungkul magrib Isa na ge rada ditungguan biasana mah. Ting hayang geura beres tarawih. Deuk balap jeung Mahmud dan kadenge ka pojong mah pangheulana sallallahu alaihi wasallam Mahmud can kataningan nu keun gaena ka sabe ka rumahna tiba heula tah anu ka itu neukeun kana naon kum jajakum eta masyaallah ya tah atak nyaingan can meunang wae tah ada tiba baranting tawahan jungjunan. Lau ta'alamu ummati ma fi Ramadan la tamannau ang takuna asanah kulluha Ramadan. Dalamun segnyaho aina umat kami dawuhan jungjunan naon tah nu aya dina bulan Ramadan pasti kabeh jelema berharap 354 poe teh nu 12 bulan teh jadi bulan Ramadan.
Eh urang sabalikna. Urang sabalikna. Di bojong sok aya nu hisapan we. Leb di Mahmud miluan hisap tereh bukti lebaranna. Wah teu kaci nya, teu kaci. Teu kaci bapak kitu mah tongkarna tereh. Karena aturan mah mah deh. Ah, urang mah tibalik, wegah nya ngareupan Ramadan, geus sup hayang geura beres mah. Tah eta tibalik. Tibalik. Padahal Masya Allah tabarakallah. Kurang kumaha keterangan di bibita ku jungjunan anu jungjunan mah sifat sidik. Dijanjikeun ku Allah Taala, Allah Taala mah la tukhliful miad, moal jalir janji. Coba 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 ayeuna. Kira-kira kira-kira rebo ayeuna teh ting akhir. Ting pangais bungsu. Engke cek mang cek teh rebo nu hareup daratang di kadieu omat ngaji. Nah, tangke rebongke mah deuk dibagi 1 juta ewa. Sangat ditunggu moal rebongke. Ah. Banjir ge maksakeun. Belaan di masker. Tah kira-kira punten punten. Kira-kira mang cek atawa wayu panitia mang Acep ye. Kira-kira eta kapersipat kula tuh ribu miat mungkin wae jalir janji mungkin wae tapi nges bunga hati ayeuna kene anu can pasti padahal Allah Ta'ala moal jalir janji jungjunan kapersipat ku sifat sidik doa ti para ajengan para kiai menta nepi we lah umur kana bulan Ramadan nepikeun ka ayeuna saumur nyuhun hulu can atoh cana toh asup kana bulan Ramadan jihad mayat ya. Nah kumaha sumuhun da beda tipe beda tipe beda tower beda sinyal ay urang mah kelas sinyal bangsan si puji tungkul mayat hari karuhun mah para ulama para solihin para wali da sinyal na tu da akhirat. Nah kumaha dina bulan Ramadan tong borobujeng ngaji jika kieu tong borobujeng wiridan tong borobujeng aina sholat komo tarawehna sare kak sare wa naumuhu ibadatun sare nage dicatat ku malaikat teh ibadah cenah kerek nage kapung-kapung ngabanding kana tasbih naura Masya Allah tau ngabikin kak gitu hayang acan acan kene ku sakit ah susah susah beda sinyal beda sinyal beda sinyal ningang nungesnya mah sinyal saya Abi Hasan Asadili radhiyallahu taala anu para jengan para ulama nyarioskeun nikmatna surga gogodeg anjeunna ceuk anjeunna kos nuluh dalamun cenah surga eta nikmatna kawas salat 2 rakaat peuting nya kuring hayang ka surga da geus nikmat dirinya geus nikmat gok yang Allah taala hayu rahmat para bujeng gok hawu gente papaliwat ge hare-hare we urang mah da teu wau nyata tah dina masalah ayeuna Ramadan sagala rupa sagala rupa saurna tuluy ayeuna bukana ah warna ning pi ibadaheun mungkur ngadakreuk weh ngadakreuk ayeuna bari ngarenghap jiga bayawak geus nyeungleumpan ngakebosna teh bau eta nepikeun ka sapalihna para ulama kecuali Imam Nawawi nyebatkeun nepikeun ka makruh nyikat gigi sabada lohor naon sababna lebar eta bau malaikat tepong tepong mayat teh ngamuan irung nu kitu teh ngamuan baham nu kitu teh urang teu pati ngeunaan teh nya malaikat mah la khulufu pamisaim paledosna ina baham jalma anu puasa leuwih seungit atyabu min rihil miski lebih meleber sengit nak tibatan ayeuna sengit nak minyak misik minyak kasturi dina bulan Ramadan warna ning pibatieun keur tukang usaha dina ibadah keur tukang usaha dina ibadah matak lau tak lamu dalamun nyaho mah anu kusarep can nyaho mah ya heun atuh sugan we urang dipaparinan uninga dipaparinan cinta aina can puguh ge urang nepi umur bunga ku bungah na eta haramallahu jasadahu ala niron keun can bisa ge jigah-jigah sugan atuh urang awak sing diharamkeun kana neraka amin ya Allah ya rabbal alamin
Oke, majeng dina hanca anu biasanya eta urang keur ngadeukeutkeun diri taqarrub ka Allah Ta'ala paling pintas jalan ayeuna paling cepet keur taqarrub ka Allah Ta'ala ialah nyaeta ngawawuhan sareng anu dipikadeudeuh ku Allah Ta'ala. Mawi Syekh Nawawi Al-Bantani ngadawukeun annal i'tina bi maulidin nabi, bahwasanya nyana ngareah-reah ngaramekeun ngenya-nya kana maulid nabi, termasuk ka nabi na pribadi, min abdolil kurubat eta pang sae-saena, termasuk nu pang sae-saena jalan taqarrub urang sadayana ka Allah Ta'ala. Nah, mudah-mudahan jadinya ya. Nah, mudah-mudahan arasan aina urang keur dina makom sana, makom pangalem ka junjungan alam Kangjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dina waktos tarawuh mapag kana kasumpingan junjungan begitu bro nurayyatala lausana sunat ngadeg dinya urang tarawuh ngabagjakeun ngawilujeng sumpingkeun ka junjungan alam Kangjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dan wisna kamari teh lebih kana wastiyaku wa haninu fi ma'ani kal anamu qad tabaddat ha irina antalir rusli khitamu antalil maula syakur fi ma'ani ka al anamu qad tabaddat al anamu sadayana makhluk khususna jalmi-jalmi khairul anam teh pang alus-alusna jalmi. Fa sadayana para makhluk khususna jalmi-jalmi fi ma'anika dina nyipatan dina nguningakeun sifat junjunan alam Kangjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qad tabaddat hairina katingali bingungna teh. Eta singkatna kata mah susah ngungkapkeun ku kata-kata na kumaha ari hebatna junjunan. Saha tunu langkung terang nya iwati nu ngadamelna we jeung nu cakep para sahabat. Pantesna sering ku abdi didugikeun salah sawios conto figur cinta mahabbah ka jungjunan teu aya deui sapertos Sayyidina Abu Bakar Siddiq. Dugikeun ka kang ngantunkeun Sayyidina Abu Bakar Siddiq mah lantaran ngantunkeun jungjunan. Saking uninga jigah kumaha jungjunan. Malahan ayeuna keur contoh keur enteng keur urang, da keur urang Mahmud mah teu pati hese nyontokeun teh, ngan rada hese narima. Heh ayeuna adedanya masyaallah. Masyaallah. Bae ditu tah wartosna aya dongeng di Bojong. Ramana Mang Aden tah Ramana Mang Aceh pangersana almarhum Majridin. Nuju anom keur maeukeur nuju anom atuh salirana dadeg pangadeg. Rupa jigah kitu. Tamih deui da ulikan asihana anjeunna rada unak. Teukeun ka pamirsa kalieun ngalangkung ka Bojong teh saur waoyo, sawoyo teh raka nama iam uana bahasana kieu mayat. Ah didin lain jelema acan malaikat kitu-kitu teuing mah. Eta teh bahasa kitu teh saking hese diungkapkeun kumaha kasepna. Padahal memang ari ukuran kasepna pun dan ukuran kasepna mah hayridin mah kauninga ku abdi. Ngan moronyoi asli nama lain deui. Beh dituna cenah mamadang wartosna duka digentrak weyang si Mini mun telapat mah kitu angkat ka itu dicitung teh cenah tah begitu mentas sarita caket masjid dia merintah ronghokna awe dicitung teh ningal mamadang ngalangkung teh nyegah kitu ah keur di urang mah teh hese ningan contoh tah tinggal komo ka jungjunan kumaha ari nyepatan jungjunan abdulul makhlukot pang sae-sae na makhluk khalqan wa khuluqan lain sakadar akhlak ieu dedeg pangadeg sangat sampurna hese ngabahasakeun dugikeun ka fi ma'anika al anamu jalmi-jalmi para ulama para sahabat ge kabingungan qad tabaddat ha irina katingali bingungna tatkala nyipatan kumaha ari jungjunan. Ari abdi mah punten, ayeuna tatkala nyarioskeun sifat jungjunan, ngawaskeun sejarah jungjunan, abdi mah lancar ngagolontang.
nuharti mah, nuharti, nuharti. Ngerasok ayeuna kebiasaan, ayeuna kebiasa-biasa nyeritakeun hiji awe, nyeritakeun pamajikan, ah ngagolontangan normal. Keur duriat mah tara tamat leweh tuluy teh. Da jeung perasaan, jeung nya katingalina nu alusna. Ari jungjunan mah memang katingal alus, tamah deui datna ge sae. Datna ge sae. Di antawisna dat sae na jungjunan tatkala hoyong sidik nu janten garwa kana pamenteu jungjunan dihalangan pamengkan ku tilu lapis. Kaen. Siti Aisyah garwana nuju ngecos raksukan wengi-wengi murag si jarum kecos teh atu uyup ayap rumpuh rampah singna tehal keramik rata atu jogepe mantennya ai taneuh keusik taneuh kebul bajeng rarengat kapung-kapung taneuhna deka pangih kuma lebet we jungjunan brai caang harita keneh ruangan kolebat katingali jarum besi nu herang ngaburi nyai jog kapanak mah adua waju. Kaula nu gamparan Kangjeng Rasul dugikeun kaki ieu cahaya pamenteu salira teh. Masyaallahnya. Matak pantes jiga kumaha atuh saena ah sesah, sesah. Antalir rusli khitamu anta salira teh kaula nu Kangjeng Rasul. Lir rusli kangge para rasul khitamun eta mangrupikeun panutup. Moal aya nabi jeung rasul sabada jungjunan nu diangkat kecuali nabi jeung rasul anu aya keneh ngan sateuacan jungjunan diangkatnya teh nabi jeung rasul mana di antawisna nu aya keneh ialah Kanjeng Nabi Khidir alaihi salatu wassalam. Oke okay. Nabi Ilyas tah penguasa Kanjeng Nabi Khidir penguasa lautan eta araya keneh, araya keneh. Oke, aya Kangjeng Nabi Isa mun ai mung ayeuna linggih di langit kedua. Ayeuna linggih di ditu. Naon ngantosan tugas engke lungsur ka alam dunya tatkala geus genyelung alam dunya banget ripu. Iraha teuing eta kabeh geus pada ngasah pakarang. Amerika nuklir na geus tiasa. Cina wah komo gosip mah keureun teu harti eta mah aya. Ite sabenerna mah ieu teh virus ciga kitu mun yang nyeun Cina cina sabenerna mah eta ku sabenerna da obrolan urang mah mun jeung urang bojong mah mecep teu make elmu ngobrol meusan pok teh jadi kesimpulan mah eta ngobrol biasa jawani nyimpulkeun perkara teu apa padahal cek Allah taala in jakum pasikun binabain patabayanu andai kata narima beja sautak seutik komo ti jalma nu pasek tong janji dipercaya komo dijieun keputusan patabayanu taliti heula kira-kira urang sanggup naliti kana kaayaan virus corona sekolah kepidanan kitu tamat SD tetrek tekan Allahu Rabbi masyaallah urang kitu dah dah nya ayeuna ayeuna dina masalah engke der tak kitu-kitu-kitu akeun teu apa-apa bah dinya mah ngan nu jelas mah da wartosna sore eyang di Mahmud Omat engke tong cicing di hareupeun kami bisi ka babad ku pedang kami oh eta tos komando perang eta sore eyang deuk percanten mangga teu percanten insyaallah moal doraka da lain Quran jeung lain hadis eta mah cariosan eyang ngan ari keur mangaden mah incuna namun terpercaya bihadab itu disebutkan bin Ahmad disebutkan kupur lahir dengan ah bihadab gitu. Nah, pengkhianat pengkhianat tangke tat kalatos repot orang Islam dai nagi gening semulai ribu kenyataan hukum PBB ah eta mah ukur wacana Islam aina dikekesek di India saha nulungan teu aya polisi dunia teu aya, teu aya. Teu aya Islam dikasih. Tangkeng der weh ripu. Lungsur dirinya Imam Mahdi sareng Kanjeng Nabi Isa alaihi salatu wasalam di antarana tatkala iraha lungsur teh hatta la tuhajjal bait nalika Baitullah tos teu tiasa dilaksanakeun ibadah haji.
Anggeningnya isu-isu mau ku virus corona, gaya keputusan Ramadan cerita. Bisa jeng tu. Eta ge belum tentu aina bisa jeng tu namu ngahajaina atau tu bisa dilaksanakan mengaji belum tentu jadi keputusan goncang na alam dunia Islam di kesek. Duka nu mana ngan tu bisa dilaksanakan bahasan. Ting nu mana? Mawi urang ngadua, urang ngaduanya. Wah, urang mamut mah aman tina corona, lain sakadar tina corona. Ti corona ge berbekas ke urang-urang teh. Tangke kumaha lamun aya kana politik sagarupa itu ini. Eueuhnya. Tangke lungsur Kanjeng Nabi Isa alaihi salatu wasalam. Lungsur Kanjeng Nabi Imam Mahdi termasuk Kanjeng Nabi Hidir nunggal nya ngantunkeun cenah ke kuda jalma. Gagah keneh dajal babah kitu nya. Kamu pangkat urang nya, kamu pangkat urang. Alahan diariwangkeun kamari teh ya, geng akhir zaman kitu hilang berkah alam dunia. Hilang aina berkah agama, hilang aina karamat wali. Nu diariwangkeun mungkin karamat wali dinya teh andai kata wali aya keneh di alam dunia teu bisa nambahkeun karamat ya. Hariwangna tah naudzubillah subhanallah dan sing diselamatkeun tah eta mah aya andai kata ayeuna aya nu ngaku nabi jeung rasul lain andai kata loba lah loba karombok esok aya nu sumping ngajak oh ti nabi itu ti nabi esok aya mayat teh eta kaburangan mayatnya kaburangan. Khitamun janten panutup anta lil maula syakuru anta nun gusti Kanjeng Rasul salira lil maula kap Allah taala syakuru syakuru teh anu seueur syukuranana ai urang mah medu kana syukuran teh da urang bojong jeung urang Mahmud mah aden tah nyangka syukuran teh gede mun meuli mobil beuteuh boga rezeki nomplok syukuran manang tatangga. Atuh eta mah sedekah bentuk teknis syukuran salah sariosna. Syukuran kunaon sagala rupa. Sagala rupa. Jungjunan alam Kangjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam anu dijamin anjeunna jigah kitu surgana. Dina hiji waktos netepan wengi ngaduk-duk duka sabaraha 10 rakaat duka 100 rakaat ditaros ku garwana. Gambaran kaulanan Kangjeng Rasul kang enaon salira netepan kacapek-capek jika kita sunat dugikan kabar baruhan sampai ya walarna apalah askurna ulah kami syukuran oh mayat sholatnya syukuran ijra'ul a'lo bimuktadoha golangkan iya pamaparin ti Allah ta'ala harta tanaga jiwa raga emutan segala rupa kange ibadah ka Allah ta'ala tayata syukuran teh lisan minimana ngageleger alhamdulillah tah jungjunan mah tukang syukuran aya urang nya kakara bati leungit meusang ge kumaha bati leungit seutik mulut truk alah cenah pangarasa rajab ayeuna mah abdi mah rugi ceuk mau balik tah. Kunaon cing teh Kang? 30 nangan cari bedokeun. Nangan modal sabar cing teh rugi na cing. Allah Rabbi ittabi'u man la yas'alukum alaihi ajra. Ittabi'u man la yas'alukum alaihi ajra. Nah, kurang kumaha. Rugi nangan modal sabar. Mana atuh syukuranana untung keneh eueuh nu meuncit dina panggung ge atuh. Enggak wah ngaji da ngaji mah eueuh nu ngeunah ngaji mah nu ripuh nyarekan batur. Nyindiran batur jigana teh ayeuna mun panitia atawa masyarakat kasinggung teu ngeunah balik megat eta resiko. Lain hiji lain dua ratus ribu para nabi ge nu ngagaleunceung mastaka nuju sasauran cacarios teh. Oh, syukuran kamoyo. Diparasmaneunkeun ge jiga kieu ngajina yeuh nya. Ah, anta dil maula syakuru. Syukuran da urang ayeuna wa ing ta'udhu ni'matallah alla tuhsuha. Lamun urang ayeuna deuk ngitung kanikmatan ti Allah taala moal kaeta mayat.
engkau mah moal kaetang tapi teu inget hiji-hiji acan, da urang mah nu digugulungna kahayang teh hawa nafsu teh nu kudu dipres ke dina sasih saum. Ari kahayang mah abdi baheula keur boga sepeda, hayang boga motor, meuli we sepeda motor nu ngebul teh ngakigeug dia maju nya teh. Kakara boga masuk urat. Eta geus betah deui nya ningali batur, Gusti. Ah, sapang ripuh-ripuhna teh ngirup juga kieu. Kumaha? Naik deui tuluy moal aya eureuna. Da pabrik tuluy nyeun atuh da. An nafsu katipli, nafsu mah kumaha ya kaos budak tuluy moal aya eureuna. Tuluy ngagugu ka hayang moal inget kana kanikmatan, moal inget kana syukuran, apalagi gaduh gelar syakur ari jungjunan mah masyaallah tabarakallah. Memang cek urang gelar derajat martabat moal aya nu pangluhurna da ari karepot mah mayat moal aya nu dugi ka jungjunan karepot mah. Nabi rasul nabi sadayana 124.000 asyadun nas balaan al anbiya bisi hayang apa makhluk nu mana nu pangripuhna hirup di alam dunia para nabi 124.000 nabi eta moal kaudah gripuhna ku jalma-jalma nu ripuh salam dunia moal. Moal. Tina nabi eta naik ka rasul 317. 317 rasul naik ka nu 25. Nu 25 naik kana ulul azmi nyaeta Kanjeng Nabi Adam alaihi salatu wassalam, Kanjeng Nabi Ibrahim alaihi salatu wassalam, Kanjeng Nabi Musa alaihi salatu wassalam, Kanjeng Nabi Isa alaihi salatu wassalam. Termasuk ialah junjunan alam Kanjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ulul azmi teh. Nah kumaha ari ulul azmi diantawisna atuh salam munajat ka Allah taala nyuhunkeun naik derajat martabat hoyong naik kana derajat ulul azmi anjeunna nabi anjeunna rasul termasuk rasul nu wajib diuningakeun wajib nu kauningan nu 25 teh ya anjeunna beng munajat. Kumaha walar Allah taala? Tunggu tah ijabah kami Ayub. Tunggu ujiana. Dina hiji waktos anjeunna teh diuji ku Allah taala. Dipaparinan harta anu melimpah. Cenah mah cenah hartana teh tukas sakumaha tah muning domba sapina jeung kebona jeung pasirna da eta teh teu cukup ku saurang diurusna teh cenah 500 jalmi nu ngurusna teh. Nu 500 jalmi dikawinkeun kabehanana tah berarti 1000 dipangnyeunkeun imah hiji wang kaos kontrakan digratiskeun sabaraha harta na beuntah cenah keur kitu kurunyung iblis menta izin keur ngagoda ka Allah taala kok kumaha digoda tah Kanjeung Nabi Ayub ai digodana teh digodaan teh lain antara tahajud jeung teuna. Eta cenah diduruk sakabe hartana jeung nu gawe na genghek tutung maot kabe seep harta wartoskeun ka Kanjeung Nabi Ayub kumaha alhamdulillah dipaparinan ku Gusti harta ripuh cenah ngurus bakarep dicanak di Gunung Gaduna moal dihisab ka di akhirat moal nyebutkeun rugi moal nyebutkeun rugi tah moal dihisab gogodeg iblis can si Ayub tungguan nyunkeun diwidi ka Allah taala uyosi teraskeun Gusti ko pecakan tah hamba kami putra na cenah tujuh digenyelongkeun alam dunia katinih kuruntuhan bangunan ngantunkeun sadayana eta ge ngucapkeun alhamdulillah mah ngantamian ku masih kene kiat kumaha terakhir nujuna tepan ditiup dah munmunan mastaka eta Kanjeng Nabi Ayub ngagolotrok otakna dugikeun ka salirana ateu sawak-awak kuku dianging ngagaroseet nyanak kana tolowengkar bubuk kenteng dugikeun ka jigah nu mulus kulit mah ngan wartosna daging mah seep cenah ku bilatung jadi anu dibungkus ku kulit teh cenah tulang anu ngasrek jutaan bilatung dilebet jiga kitu teh bang tuli bilatung silihakan da uhakaneun nepikeun ka di antawisna cenah aya hakaneun teh ukur dua di antawisna cenah letah jeung jantung eta nu utuh mah nu katingali teh begitu cenah eta bilatung deukeun hakan kana jantung
Eta Kangjeng Nabi Ayub nyarios Gusti atuh eta manto. Umpami eta dicana kumaha atuh carana abdi dikir ka salira. Lungsur. Wahyu ti Allah Taala Ayub gagal anjeun ujian. Tetus tah jadi ulul azmi teh ujian nu jiga kitu teh. Padah ngantongkeun dihakanna jantung ku bilatung. Wah, urang ngaku-ngaku wali. Sareng maju ujang tempat tukang buci truk teh macet. Patuangan buci truk atuh lamai baca trotnya. Ngaku-ngaku wali. Tengah gini lah matanya. Baca tuh. Gaul gitu. Jika gitu. Kumaha bari jeung repotna seorang rasul. Kumaha anjeunna syakurun. Anjeunna seueur syukuran ka Allah Ta'ala. Teriren-riren. Abdukal miskinu yarju fadlakal jamal lofiru. Fika kod ahsan tu dhani ya basyiru ya nadiru. Abduka kaulanun ya jisim abdi hamba salira. Pengikut salira. Nya urang si nama. Kermarhabat eh ma. Mayat. Kaulanun kangjeng rasul ya abdi pengikut salira al miskin. Anu banget miskin. Awas ya. Miskin naon. Ulah pedah bengar. Boga mobil, boga tanah, boga imah, boga harta, nulak cangkeng, kemana apa? Lain, anger miskin. Yarju fadlaka, eta sangat berharap karena luluberan, ayeuna kadede ulas asih jungjunan kekeh butuh kusapaan. Moal aya analkeunan harta, moal aya analkeunan ibadah urang kekeringin haripan alam akhirat. Tersanggup. Sholat urang istighfaranin, ngaji urang istighfaranin, dosa irating tobat. Tong sok itu, jangan abdi mau sok tobat. Allahu Rabbi tobat urang mah, tobatanin diwae. Naon sababna pangna tobat, contoh. Abdi teh nepikin kacerik-cerik, tengah puting. Tobat ka Allah Ta'ala, hayang dibersihkan diri. Naon pedah abdi migawe kasalahan kapangih kumang ayat. Cik abdi, aing ustad ajengan jadi kapangih kartu. Hing weh leweh nukitu mah dagoreun keneh malaikat. Jadi lain hayang meresihan dosa tina diri. Hayang adigung diri. Hayang dianggap deui. Contoh. Ya. Abdi seorang ustad kapangih kagorengan kumang ayat. Atuh tuh kapake tuh dionak. Atuh meruntah. Mulut Rajab sepi, hing melewe. Hayang naon, ya yang biasa deh. Nuk itu tobat lain, namahan dosa. Kudu kumaha tu tobat teh di antawisna. Takzim ngagungkeun ka Allah Ta'ala. Hese sieun atuh ku siksa Allah Ta'ala. Hayang surga na Allah Ta'ala. Teta. Entong karena naon. Ari teun teh rebo hareup teh nya mah aya teh kabanjiran. Teu ka dieu da banjirna rongkah kumaha kagapretna. Kadung aing teh ka Mahmud teu kabagian 1 juta ti PRW. Hayang keun ka cerik-cerik tobat lain teu ngajina lain. Lain. 1 juta ta eta. Urang mah aya. Nah karena duit, nah karena harga diri, nah eta tobataneun deui wae. Kapeung-kapeung teh sanes leuwih gede. Kapeung-kapeung teh sanes. Semua sering ku abdi diuningakeun. Hartosna ka sayang agung rahmatullah alaih anjeunna. Upami sadidinten pan saum. Sadidinten. Pan urang mah bulan Ramadan ge mun bisa nawar hayang 3 poe leuwih 3 poe. Tong nyerieskeun ayang agung bae dieu mamah bojong. 354 dinten teh kacanakku Ramadan. Saumna ari teu teh lain kitu anjeunna mah kacana ku 5 dinten Idul Fitri Idul Adha jeung tasrek 3 nu teu saupna. Manak teh Idul Fitri jauh ngaringkuk teu damang naon isuk-isuk cenah can kuateun beuteung ka jiwa kaeusian gering we. Urang mah tibalik salat tri. Mama eyang dalem sana eyang agung sana ngeneng saum. Ari buka kuy kumeuli sageung kitu. Ngagayemna teh 30 kali kengeng ngabubui kengeng nyepan bari ngaos tasbih dina hiji waktos wallahu alam duka ya rusuh naon wartosna
katereuy jeung nasbehna jeung ngagayomna teu kumplit kitu eta ngahing-hing nangis di kiparatan 1000 rakaat wengina teh pedah eta teu tiasa ngalaksanakeun tuang anu sae. Wah, komo, udah banting ngeleun salat subuh ge tadi. Tamang kene jam 12. Tamang mayat ngurekeun cikopi, ngepluk udu dilum coklat. Rasa teh wajah tak berdosa. Nya aina tatangga bisa ditipu, bisa ditipu. Padahal Allah Ta'ala wa huwa samiul basir anjeunna maha uninga. Wa huwa latifu khabir, maha waspada. Ah gitunya. Urang mah tobataneun. Nah, kekeh we urang kudu bersandar karena rahmat oge magfirah Allah Ta'ala termasuk syafaat junjungan alam Kangjeng Rasul Kangjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tadi antawisna urang ngarekes unyukan keur marhaba ka anjeunna. Kaulanun Kangjeng Rasul abdi jalmi hinaki tapi da kekeh abdi teh umat salira hayong salamet. Berharap pisan kenging kaluluberan manah salira jamal ghafir anu sangat rongkah pika kod ahsantudonni harapan abdi sadaya agengna di salira agengna di salira naun sababna sumuhunda umat jungjunan titel umat jungjunan ku Allah Ta'ala ke diprioritaskan pisan eta pika kod ahsantudonni pika di salira jungjunan kaulanun Kangjeng Rasul qad ahsantu dhanni ku abdi di tekadkeun pisan di antos pisan di yakinkeun pisan kasayaan ti salira kasayaan ti salira ya basiru ya nadiru he rasul anu diutus ku Allah Ta'ala janten ngabubungah sareng janten panyingsieun keur urang fagisni wajirni ya mujiru minas sairi wallahu alam bisawabkeunlah urang tuntut tehnya. Mudah-mudahan sing aya manfaatna khususna ka abdi umumna ka sadayana. Amin. Ya Allah ya Rabb alamin. Allahumma shalli ala sayidina wa bibika wa syafiina wa ala Muhammad wa sallim. Radhiyallahu tabaraka wa ta'ala an kulli sadatina ashabi rasulillah ajmain. Amin. Alhamdulillah rabbil alamin. Hamdan yafi ni'ma yukafi majid ya rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhikal karim. Wa adhimi sultanika adhim Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin salatan takunu biha likulida inda wa una likulidin sifon ala papengkai mayal Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin salatan takunu biha likulida inda wa una sifon ala papengkai mayal Allahumma salli ala sayyidina salatan takunu biha likulida inda wa una sifon ala papengkai mayal Allahumma inni as'aluka bi asmaika ya mu'minu ya mu'aminu ya qaribu ya khalisa minna wa abai wa ta'uni ya Allah aman ya Allah aman ya Allah aman ya dani mati sabi kodi ya daka ramati dohirati ya dijanin balik wa khalis namina wa bai wa ta'un ya Allah aman ya Allah aman ya Allah aman ya qaimula ya jalu ya alimila ya ansa ya bakila ya abna khalis namina ta'uni wa bai ya Allah aman ya Allah aman ya aman ya hayu la ya mudu ya samadu la ya damu ya ghani la ya taqir khalis namina ta'uni wa bai ya Allah aman ya Allah aman ya Allah ya Allah ya rahimu ya qadimu min kulli qadim ya azim min kulli azim ya karim min kulli karim khalisna min al-ta'uni wal waba ya Allah aman ya Allah aman ya Allah aman ya man wa bi sulati bi sultani azim ya man wa bi mulki qadim ya man wa bi ilmi muhir ya man wa bi jilati ya man wa bi lutfi syarif ya man wa bi mulki qadim khalisna min al-ta'uni wal waba ya Allah aman ya Allah aman ya Allah asuna ya man ya la ya ta'ala mutawakkil mutawakkil ya man ya ya rabbul ghaibun ya man ilayya daju mudajuna ya man ilayya abjaul mudribun khalisna minal waba minal ta'uni wal waba ya Allah aman ya Allah aman ya Allah Allahumma inni as'aluka bi baqa ika ya almu ya qaimu ya ghafur ya badi ya maqa ya wasi ya lutfi ya hafid ya hafidu ya mulkis ya samad ya khaliku ya nura qubla kulli nur ya nura kulla ya nura kulli nur ya Allah khalisna minal ta'uni wal waba ya Allah aman ya Allah ya man wa bi qadim azun ya man wa bi mulik qadim ya man wa bi ilmi latif ya man wa bi atai syarif ya man wa bi amri hakim ya man wa bi adabi adu khalisna min atuhuni wal wabai ya Allah aman ya Allah aman ya Allah Allahumma inna asuka bi asmaika husna ya awal awalin wa akhir akhirin ya Rahman Rahim khalisna min atuhuni wal wabai ya Allah aman ya Allah aman ya Allah
asalu kang tuh ya Allah minal abi kamakbilana wali abayana wa umatina wali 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 kuriyatina wali jamil muslimina wa muslimat wa mu'minin wa mu'minat wa yamin wa abad ajina min jamil kulumbati wa simna min jamil abad wa khadisah minal mariyat wa dfa'anna wa ba'a wa bala wa amrad wa ilan bi rahmatika ya rahman Allahumma inna as'aluka min afiyati wa ta'un wa na'udzubika min hammi wa hujumi wa ba'a min mawti wa fujah wa na'udzubika min tarkizin qawwa wa su'il qadha wa na'udzubika min jamil qadhi wa balaika ya hayyu ya qayyum ya rakhina ya barikhina ya tunshin ya rabbi rahmatika ya rahman sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam Allahumma asirna sahabah janji ila majuran tadi mawtuka paham ya nabi manika wa isanika kebulan asana wa jamilah Allahumma jalla wa basa usil sabab wa makrana wa berkata batal kubur minna mu'minin wa mulai muslim muslimat kahafatan amatan wa jami harapan yang susun ruhi abahina wa ummahatina khususun ila alwi semayang nama jami wa mulai muslim ila alwi ya Allah ila adratu rahi sunil adratu rahi ya Allah ila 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 adratu rahi Allahumma ajir bi qabrihi min rahmah wa diyam nur Allah wa jala wa rahmah min yawmina hadha ila yawmin ba'asli wa nushur innaka malikun rabbun ghafur wa sallallahu ala khairan wa sallamu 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 wa Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin akhirul kalam assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh rabbana anfa'na bima 'allamtana rabbi 'allimna alladhi yanfa'una rabbi fakina wa faki ahlana wa qurabatin lana fi dinina Ma'anil kutri unsa wa dakar Ma'anil kutri unsa wa dakar Rabbi wafiqna wa wafiqum lima Tartadi qawla wa filan karama Warjukil kulla nalan daiman Wa ahillak ya ulaman Nuhda bil khairi wa nufakul ashar نودى بالخير ونفى كل شر ربنا أسني لنا كل سؤون وأكر ربي رضا منك العيون أغذي أن ربنا كل ديون قبل أن تأتينا رسل المنون أغفر استر أنت أكرم شتان Ta'akraman syatar wa sanatullahi taqshal mustafa Man ilaha ki da'ana wa wafa Bi kitabin fi linasi sifa Wa ala lalil kiramil surafa Wa ala sabil masabihil gurar Wa ala sabil masabihil gurar